Belum ngopi. Din. Hah? Mau ngopi? Jawabna kitu wae euy ayeuna. Hah? Acan. Biasa we atuh. Biasa we atuh, ulah sok ngopi tadi tadi imah. Begitu sama mobil ayeuna mah. Sok tegeg-tegeg teuing. Ayo ngoporkeun caranya can bisa. Eta amungna aduh. Itulah benerkeun. Isukan teh si mutun, si mutun. Aduh. Udin geus nyelak mobil. Saya nyelak mobil teh. Soalnya sengaja diajar ke si Oji. Oh, di. Aduh aku sih. Soalnya diajarkeun. Rek diajarkeun Soalnya mah. aku mengkodek baheula. Baheula ge aing diajarkeun mengkodek can Bisa. Ira tuh. Bisa ngalap keneh. Oh, ayeuna bisa. Ngalap keneh. Ayeuna geus siap teu? Kan tadi bisa ngamajukeun. Majukeun unggul aya mau ngawana. Anjir. Yakin itu kan. Engke rek diajar deui. Saya boleh jadi supir sampah saya juga. Mantap. Jadi supir. Jadi mun aing gering teh aya gantina nya. Kumaha teh? Sia gitu. Aya. Iya si Oji wo. Ah tuh ku abdi dihijikeun tuh. Mohon atuh ku bapak tos dihijikeun kan nya sakarungkeun. Tah sok angkat. Angkat. Ya, mantap. Ya gitu belok ngoper dioper. Ai tadi teh dioperkeun kitu. Tadi itu dioper. Mau ngoper ke nabrak ka tetangga mahoni. Pan tadi maju berarti kan dioper ari maju mah. Baik kali ngaji dioper kan kuing. Nya atuh. Berarti eta bisa ngoper. Kopling ka dedat. Terus kupling karena dedat. Gasna, Hiji. Gasna Itu teu kudu. Teu kudu. Teu kudu dalam aku ya cinta kudu ngangkat gas ya. Nu penting mah leumpang banyak. Oh. Ya sok ya, saya Kang Saipudin narik sampah hampir kelar.